Ulah di dunia mah moal lila ieu kemewahan dunia anu kuari keur diudag-udag ancul-anculan jelema ngudag-udag kemewahan dunia tanpa terkecuali geus puguh nu tadina teu masantren, cacak-cacak nu masantren ge boro-boro nu masantren geus jadi kiai ge masih kene ancul-anculan ngudag kemewahan dunia. Eta mah jelema anu pareum mata hate. Ketika benta mata hatena, ya Allah, naon hartina ngudag-ngudag dunia, isuk pageto bakal paeh. Jenderal geus sabaraha ratus nu paeh, letnan kolonel nu sabaraha ratus nu paraeh, ditinggalkeun punyana jabatan, kedudukan, kemewahan, nu sugih Pak Harto kurang kumaha asup deretan dunia 10 besar dunia nyana paeh. Sugan aya ban mobil nu dibawa ka jero kuburan jauh. Eueuh